Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Langkung dipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rawuh para tabi'in asbat tabi'in. Al-mukarramun para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus tamu-tamu anu ti tebih aya anu ti Balaraja. Saya kenalkan seorang ahli batu. Aya deui ieu belah katuh Husim Kuring, ieu mah teu meunang manggih barang dahar, jadi ahli nazofah, pembersihan. Alhamdulillah beuteng lagi segede naon. Bahkan ieu mah nu hiji mah tamu unik lantaran Kangjeng Nabi mah turun wahyu teh kudu make malaikat Jibril. Ieu mah wahyu lelempangan, haji wahyu ya. Jadi alhamdulillah malam ieu urang dihadiran ku wahyu. Alhamdulillah lengkap. Terutama tamu anu teu asing deui di negara Cilongok geus kamasyhur, turunan nyandung tapi teu nyandung. Ieu Bapak Sekretaris. Alhamdulillahirabbil alamin. Karak hayang be nyandung teh, tapi asana datang ka payah moal kasampean ieu di. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah malam ieu khususna Sim Kuring umumna urang sadayana kempal di tempat dina raraga anu parantos dicatet ku para malaikat, raraga takziman wa takriman, ngamulyakeun ngagungkeun kana dilahirkeun junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam nu malah mandar urang kenging syafaat. Mudah-mudahan nu kumpul di dieu khususna urang kejaga di akhirat disyafaatan ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simkuring ngahaja datang ka dieu malam ieu motifna dua. Nomor kahiji ngalayad ka RT Jiman kulantaran RT Jiman teh deket jeung simkuring terutama pemajikanna sia masuri deui deket teh lain naon sok pajar bogoh deh lain jadi jadi tukang urut jadi deket alhamdulillah hubungan bilateral ngurut nah alhamdulillahirabbil alamin. Malam ieu simkuring ngahaja takziah ke RT Jiman kurang bacakeun Fatihah ka anjeunna ila hadrati ruhi RT Jiman Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nomor kedua orang maulidan patali jeung iman urang ka Allah, iman urang ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku iman ka Kangjeng Nabi sanajan peuting bari tiris jam 12 kurang saparapat masih kedeh diuk. Ieu tanda iman, tanda cinta. Lamun teu cinta ka Kangjeng Nabi titah diuk di dieu jeung moal daek. Moal daek ieu tanda iman mantak geus pol ieu iman. Kulantaran geus pol lamun paeh ieu kuari ka surga. Maksudnya lain amin mun urang paeh babarengan daek ka surga daek di kuari bagieu dibere umur 5 tahun deui tapi can karuhan ka surgana jeung kuari mun paeh ka surga daekan kuari teh daekan ke jibat saya nggak jawabnya dek daun tuh panjang-panjang umur maksudnya hayang naon tuh kan Kangjeng Nabi diciptakan ku Gusti Allah ternyata orang jadi sabab kana ayana dunia cek Gusti Allah laulaka lama khalaqatul aflak lamun teu aya anjeun Muhammad lamun teu aya anjeun Muhammad kula moal nyieun jagat raya mun eueuh Kangjeng Nabi moal aya Haji Rusdi mun eueuh Kangjeng Nabi moal aya Haji Adang mun eueuh Haji Rusdi moal aya Bijam Sinah Bijam Sinah tah ieu kusabab ayah Kangjeng Nabi ayalah langit ayalah bumi ayalah urang nu paling indah ayah sorga jeung ayah neraka. Justru Kangjeng Nabi diutus ke alam dunia teh inna arsalnaka syahida wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallah wa sirajan munira wa da'iyan ilallah biidni wasrajam munir. Mantep
teu wauh jeung Kangjeng Nabina jarakna ge jauh ke Madinah teu wauh ka Kangjeng Nabi mah mulya urang mah hina tapi sinar Kangjeng Nabi ya Allah ieu nyorot ieu ka lembur ieu kasorot Masya Allah cek kula ieu karasep ieu karasep ieu garelis malam ieu balik mah jarore deui jarore ieu sabab ieu bakal sorot ku sidar Kangjeng Nabi malam ieu jadi geulis tadi kita ditanya awe dangtung di ditu cak ajerus si geulis amat asli mah jore di lantaran kasorot ku sinar Kangjeng Nabi jadi geulis. Nah malam iya banget ya sebenarnya mah banget asli apa lain sih ini kadang udah karucem kia ya bangsa banget kredit kajian gue kemana iya ya tapi kasorot ku sinar Kangjeng Nabi kan tadi dibaca anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nurin anta iksiru wa ghalli anta misbahus sudur anta syamsun Gusti anjeun teh wahai Muhammad bagaikan matahari pohara anta badrun bagaikan bulan Kangjeng Nabi na secara zahir geus teu aya tapi sinar Kangjeng Nabi na nyorot ka dieu jadi cararaan caang ku lampu caang ku iman caang kadeuleuh lah jelema sinar Kangjeng Nabi mah ulah sambarangan gagah bedas da ieu teh urang berkat sinar Kangjeng Nabi anu nyorot ka lembur ieu khususna nyorot ka dada urang diuk simpul mengharapkan syafaat Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi dilahirkeun ke alam dunia dibawa ku malaikat teh mawa Kangjeng Nabi diais ku malaikat dibawa ti Basri ke Maghrib dibejakeun hadza malihul kaun hadza Muhammadu ialah Muhammad anu jadi keistimewaan anu jadi keindahan anu jadi harapan manusia eta teh ku malaikat dibawa ternyata orang malaikat eta mampir di lebur ieu baheula teh mampir di dieu malaikat dibejakeun hei Haji Jamsinah bijam sinah jadi haji tancan encan bijam sinah ye hadza malihul kaun wa hadza Muhammadu diterima ku urang di alhamdulillah ieu urang teh berkat malaikat baheula transit di kampung Cilongok di dieu kuari karasakan ku urang Masya Allah ieu berkat sinar Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakicep malaikat ti Basri ka Maghrib ngabejakeun bahwa ieu teh malihul kaun ieu teh hadza Muhammadu boga kaistimewaan Kangjeng Nabi teh diturunkeun ke alam dunia neuk ngaroba sesembahan nu tatadina sesembahan teh ka batu tatadina sesembahan teh ka kayu tatadina sesembahan teh ka makhluk tatadina sesembahan teh kana material nah dirobah ku Kangjeng Nabi sesembahan anu asli mah khaliqus samawati wal ard pangeran nu nyiptakeun langit jeung bumi dirobah ku Kangjeng Nabi atuh ngarobah sesembahan teh teu sambarangan Abu Jahal tereaksi dek ngabunuh Kangjeng Nabi kafirin musyrikin teh senang sesembahanana dirobah lantaran cek manehanana ieu pangeran sakieu buadena ge hararese bae komun pangeran teh kadeuleu pangeran teh ieu Uza ieu Lata ieu Manat buleude pangeran teh ieu ribut bae di alam dunia pas ini politik pas ini ekonomi pas ini budaya
pas sini jeung tek-tek bengek sakieu ge pangeran teh gede komo pangeran Muhammad teu kadeuleu eta boga pikiran teh kos karar itu Masya Allah. Tapi di Cilongok bang geus teu boga pikiran kos kitu iman iyalah hebatna urang langsung iman bae Allah Maha pencipta langit bumi serta eusina urang teh kudu hese-hese iman. Kanjeng Nabi teh diangkat jadi Rasul utusan Allah Nabi nu diangkat jadi Rasulullah urang mah teh hese deui iman mata lamun di akhirat teh ka surga mah nya ka surga urang waladaran iman ka Allah iman ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah iyalah Kanjeng Nabi dakwah di zaman Kanjeng tepikeun ka ayeuna teu eureun-eureun dilanjut ku para sahabat ku para tabiin ku atba tabiin dilanjut ku para ulama-ulama alhamdulillah tepi ka ayeuna mantak sing hade iman urang ka Kanjeng Nabi sing hade pelakeun di jero hate bukakeun hatena teh mun aya peso mah sesuaikeun heula ya jeung iman asupkeun ka dieu teh ka tutupkeun deui mun kan mantep. Jadi ulah pudar iman teh di jero ieu. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ieu Kangjeng Nabi diutus ke alam dunia jadi rasul, diangkat ku Gusti Allah ngabogaan mukjizat anu nomor kahiji nama Al-Qur'anul Karim. Geus lamun urang talar Quran berarti eta geus lain jelema leutik. Atawa ulah saquran lah loba teuing saquran mah. Yasin lah Yasin lain jelema sambarangan udah cenah Kiai Yasin mah panjang teuing tabarok atuh tabarok ge cenah panjang teuing Kiai teh mah amayata saalun eta deui cenah carang geus atuh sabihis sabihis ge cenah panjang teuing ieu mah udah nu talar rasana ieu talar nah ieu beta kulhu dah ieu kulhu lain sabarang eta mukjizat kulhu teh mukjizat geus lamun urang talar kulhu eta bae dibulak-balik lamun urang maca kulhu dibulak-balik ulah loba-loba 200.000 bae tuh sia mah jubeu bae maca Quran mah kulhu baca kulhu 200.000 haram ka neraka atakah ngaranna bentak siapkeun tasbihna asal peting jam 12 hudang mandi wudu sholat langsung baca kulhu datang ke subuh ngomong doang ya menang tilu heuh aya bae 200.000 jelema nu maca kulhu menang 200.000 saumur hirup moal ka neraka. Nah dibantak oleh-oleh nah urang malam ieu nya malam ieu ibu oleh-olehna bapak geus bae maca kulhu salila hirup 200.000 catet sapeting misalnya menang 50 catet di lawang 50 keisukan 50 keisukan deui turun lantaran tunduh 20 itu karak 120 malam kaopat tunduh 10 asana dan kak paeh mah teu anggeus mah 200.000 haram ka neraka ya Allah ya Rabbi. Jadi sanajan ka neraka moal panas itu mah gara reheng kabeh anu sejen mah gara reheng haji Rusdi mah basa we di jadinya nama di neraka ge nasbeh bae kieu belain amin di neraka ge nasbeh tiis ditaranya gue di kunaon sih bisa jadi tiis ge berkat di dunia maca kulhu 200.000 jadi teu panas dek ngabuktikeun bahwa neraka teh seuneuna eleh ku kulhu 200.000 Masya Allah geus jeung urang Cilongok mah teu kudu salat maca kulhu bae 200.000 terus ulah sholat ulah naon kulhu bae itu salah goblok tetep sholat dan baca kulhu 200.000. Nah kuari diniatan di jero hatena oh handeuh baca kulhu 200.000 tulis tadi lawang Cilongok ge loba tulisan-tulisan kan hutang tulisan hutang iya buat tulisan baca kulhu ya Allah ya Rabbi mantep
guys oleh-oleh muludan guari urang siapkeun tasbih siapkeun rencana di jero hate salila hirup urang maca kulhu sabaraha lobana 200.000 lah saeutik 200.000 saeutik 200.000 mah tapi coba ge laksanakeun Bismillahirrahmanirrahim cak pamajikan ke haji ke mana sih teh sorangan tadi mah aya sorangan kieu waduh budak mabok kulhu ya teu kuat beda lamun urang nonton TV kieu bisa penting kuat tapi lamun urang maca kulhu ya maca kulhu 3 4 5 ieu kos aya aibonan we mata hei beda maca kulhu sebab lawan dumantek teu kuat naon kulhu teh wahyu diturunkeunna ge teu sambarangan dibaca ku urang anu daharna ge sambarangan nginungna sambarangan teu kuat jadi ndekna heuai geus urang siap kuari mah lamun maca kulhu terutama bapak-bapak kopi kopi gitu besi kopina kurang loba saember maksudnya kieu saember mah di lamun diinum ku urang sagelas eta mah biasa lantaran ieu mah tunduhna rosa hulu diasupkeun tadi kan mal tunduh teh mah jadi gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah nyaritakeun Kangjeng Nabi indah sebab urangna iman tapi kadenge ku Kristen kadenge ku Yahudi benci urang mah nyaritakeun Kangjeng Nabi Masya Allah ulidal habibu wa khadduhu mutawarridun dilahirkeun Kangjeng Nabi pipina ya Allah ya Rabbi wa khadduhu mutawarridun hartina percis kos kembang mawar kumaha kembang mawar teh putih tapi aya beureumna disebut beureum tapi aya putihan Masya Allah etalah pipi Kangjeng Nabi begitu lahir teh percis kos kembang mawar khadduhu mutawarridun dideulina gersep mantak awewe kuari nurutan dimiti dibersihan heula geus dibersihan aja make hideung heula bola aju ka dina terus ke mulai di beureum-beureuman gitu aju loba teuing beureumna kos utas ditinju ku Muhammad Ali tak iya hayang bagus seperti Kangjeng Nabi ya Allah wan nuru min wajanatihi ya taw cahayana anu luar biasa ilah kelahiran Kangjeng Nabi mun dicaritakeun eta hubibal wulidal habibu nu tadi dibaca teh Allahu li ni'mal wali sallu ala hadzan nabi Muhammad wulidal habibu wa khadduhu mutawarridu wa nuru min wajanatihi yatawaqqadu terus panjang ka dituna ieu mah hiji bae tah kana mujizu yusufin di komisihi itu udah naon nu talar imah budak dibawa ge ta Allah idzal mauludu minhu azyadu Kangjeng Nabi dibere mujizat lain sakadar mujizatan mun dicaritakeun mujizat Kangjeng Nabi urang bakal tercengang ieu mah Kangjeng Nabi Yusuf baheula dibere kahebatanana teh kasep deui kasep loba jelema awewe nu neuleuh Kangjeng Nabi Yusuf ku kasep-kasepna keur lapar jadi seubeuh gering neuleuh Kangjeng Nabi Yusuf cager di Cilongok jelema anu cager neuleuh Haji Rusti gering dibalik ieu adalah Kangjeng Nabi Yusuf teh cager kahebatan wajah Kangjeng Nabi Yusuf ibarat
samangka dibelah dua, sabelah ku Kangjeng Nabi Yusuf, sabelah deui ku urang kabehan. Untung aya irungan ge urang. Untung aya halisan ge urang. Kangjeng Nabi Yusuf mah sabelah ku sorangan. Geus moal aya dua Kangjeng Nabi Yusuf mah kasepna. Tapi kasepna membawa fitnah. Kangjeng Nabi mah kasep tapi membawa damai. Kangjeng Nabi Yusuf mun dicaritakeun fitnahna datang ka dibunuh bebejana ku dulurna. Geus dibunuh padahal mah henteu. Diangkat di sumur dibalangkeun ka sumur dijual jadi abid. Geus kitu terus dibeli di kerajaan. Dipakai kahayang deui ku Siti saha Zulekha. Siti Zulekha teh deui ieu teh ratu teh bogoh ka Kangjeng Nabi Yusuf lantaran kasep. Siti Zulekha nu sakitu jadi ratu kieu bae aya isuk-isuk geus biasana nyarap ieu mah asal neuleuk Kangjeng Nabi Yusuf teh cageut. Kacaritakeun saminggu teu dahar teu gering teu naon. Teu gering teu naon. Nu gering neuleuk Kangjeng Nabi Yusuf teh jadi calalager. Kasepna lain lalagaan. Seubeuh beuteung neuleun nu kasep. Pokos urang neuleun nu geulis. Keur gering panas neuleun nu geulis cager. Covid neuleun nu geulis cager. Cager. Tapi lamun urang cager neuleun hajeru si Covid. Dibalik. Iya beda penyakit teh anyar-anyaran. Ieu kalah Kangjeng Nabi Yusuf. Ieu mah keur carita kieu we. Nyencerikan Kangjeng Nabi Yusuf bapakna nu ngaran Kangjeng Nabi Yakub alaihissalam cerik teu eureun-eureun datang ka penglihatanana pudar teu neuleuk. Masya Allah. Panjang mun didongengkeun ieu mah deuk caritakeun teh mukjizat Kangjeng Nabi Yusuf. Begitu Kangjeng Nabi Yusuf jadi raja di Mesir, kelaparan kan di negara mamana, nu boga gandrung korma kageteun sebab cek kakakna mah Kangjeng Nabi Yusuf teh geus maot korenganan jadi raja. Geus kieu we titip bayi nya moal waka bisa manggihan bapak. Kuari mah ieu be baju komis dibulen bawa ka abah ka ditu. Di jalan kene masih jauh ka imah Kangjeng Nabi Yakub geus kieu bae sesegitan Yusuf geus kaambeut cenah ieu ku abah padahal bajuna keur di jalan kene. Sesengitan Yusuf geus kaambeut beuki deukeut beuki seuri beuki deukeut senyum Kangjeng Nabi Yakub barang datang ieu anak-anakna nu tadina nipu bahwa Yusuf teh dibunuh ternyata henteu mentah hampura ka bapakna barang mentah hampura geus masalah atuh nabi ieu ngan ieu bae janggakeun bajuna baju komis Yusuf langsung dibuka dikadiekeun baju gamisna set braih beuntak mukjizat Kangjeng Nabi Yusuf komisna bisa ngabentakeun jelema nu buta di Cilongok aya tanu cager dipakaian sorban kah jerus di buta tetap dibalik tuh mah. Masya Allah. Nah iyalah inkana mujizu Yusufin bi komisi lamun memang mujizat Kangjeng Nabi Yusuf ko komisna Masya Allah tallahi demi Allah zal mauludu ieu orok yakni Kangjeng Nabi Muhammad dilahirkan minhu azyadu leuwih tibatan mukjizat nu dibikeun ka Kangjeng Nabi Yusuf alaihis salam. Bareng nyaritakeun mukjizat Kangjeng Nabi ya Allah ya Rabbi. Pohara diantarana ye Raja Habib ngiriman hadiah tiaman dipuatkeun kana onta diiring ku penggawa-penggawan datang ke Mekah kapanggih jeung anak buah Abu Jahal cik anak buah Abu Jahal ieu rombongan ti mana Yaman rombongan ti Yaman ti mana ti kerajaan Raja Habib ieu mawa naon mawa hadiah jang saha ieu jang Muhammad Rasulullah hei
di Mekah mah nu tenar we lain Muhammad ya bos kula saha Abu Jahal geus ieu bilukeun bae bilukeun ulah jang Muhammad jang Abu Jahal bae ih kula mah dititahna ge ieu teh tuh ti ditu teh jang Muhammad teu bisa Mekah mah nu ngageugeum Mekah kepala suku Mekah Abu Jahal bilukeun jang Abu Jahal bae teu bisa cek bener ieu mah jang Muhammad bae ribut sageus ribut Abu Jahal dipanggil Abu Jahal ngomong ieu ti mana ti Yaman ti saha kiriman Raja Habib jang saha jang Muhammad ye ieu ngaranna Abu Jahal nu ngageugeuh Mekah enggeus ieu mah jang kula teu bisa cek anu ngirim cek nu dikiriman tetep ieu mah jang Muhammad bae ayeuna ribut sageusna ribut utusan Kangjeng Nabi datang ka dinya kuari mah kieu bae cek Kangjeng Nabi ulah hese-hese isuk urang kumpul kabeh engke urang tanya onta lamun eta onta ngomong na jang Abu Jahal los jang Abu Jahal tapi lamun eta onta ngomong jang Muhammad berarti jang kula siap dah Abu Jahal siap isuk urang kumpul hadiran ku seluruh Arab seluruh orang Arab jadilah isuk teh kira-kira bangsa jam 8 ieu teh deuk nanya onta boh eta Abu Jahal langsung begitu boga perjanjian gitu langsung datang ke pangeran Lata wayahna tuh kuari mah ulah cicing bae ngomong ye ulah ngisin-ngisin Abu Jahal coba tuh mere penerangan isuk onta mun ditanya ku kula supaya bisa ngomong wahai pangeran Lata pindah deui nyana Uza kula nyembah ka maneh teh ieu teh geus sabaraha tahu haju diminyakan bae teu eureun-eureun malah mah make purupuyan segala rupa heeh ieu geus hayang kue bolu-bolu nu mana ge kan dibikeun wayahna isuk mun kula nanya onta wayahna coba onta supaya ngomong pindah deui nyana Manat ieu pangeran nu tilu nu mana bae atuh coba ulah cara ricing bae atuh cakiana ih ku aing disembah sia cicing bae aya nu ngintip goblok dah Abu Jahal kono nyerekanan pangeran jadi Abu Jahal teh minta perlindungan ke pangeran ada guys isuk benar-benar kumpul di hadiran ku ribuan manusia pihak Kangjeng Nabi jeung pihak Abu Jahal langsung Abu Jahal dipanggil coba Abu Jahal onta supaya ngomong nu jelas ieu ti kiriman ti mana jeung jang saha coba Abu Jahal langsung ka hareup onta kunyana diusapa onta dedeh teuing nya coba maneh ngomong sabenerna maneh ieu dikiriman ku Raja Habib teh jang saha jang Abu Jahal apa jang Muhammad onta kieuan cak Abu Jahal teh coba ngomong ulah hohohan ngomong atuh ngomong cekena teh diusapan deui ku Abu Jahal wayahna coba ngomong maneh teh ieu teh dipuatan hadiah sakieu lobana jang Muhammad apa jang Abu Jahal sih ieu Abu Jahal ieu teh tokoh Mekah ieu teh kepala suku Mekah wayahna coba ngomong coba di hadiran ku kabehan teh nu ngaromong kieu bae ngomong moal di onta besi ngomong doang eta onta ulah hohohan ngomong terus we diusapan deui di jam 8 datang ka jam 12 tetep bae malah ka jam 12 mah hampir diseruduk Abu Jahal hampir disuruh wah gas Abu Jahal gas bahaya ini onta marah gas dari bagian Muhammad Abu Jahal gas kesangan isin luar biasa bagian Muhammad Kangjeng Nabi ke hareup onta kulan cak kabehan teh geus bisa kulan ieu maneh ieu titah ka dieu ku saha ku Raja Habib di mana Yaman
maksudnya ieu babawaan teh naon? Ieu hadiah. Hadiah jang saha? Jang anjeun wahai Muhammad Rasulullah ngomong onta. Onta ngomong, Masya Allah Karim. Warak jelema kabeh kaget lantaran Kangjeng Nabi bisa ngomong jeung onta, ngobrol jeung onta. Haji Rusdi mah awewe ge ditanya teh ngomong. Eta kurang hadiah puji eta. Hadiah maka ini roa itu ada asar. Atuh jangan wata danya awewe teh dek ngomong ka onta. Pernah nyana ngomong ngajakan ngobrol ka ucing digegel. Nah iya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, eueuh jalan datangkan teh iman ka Kangjeng Nabi sebab Kangjeng Nabi ti mimiti dilahirkeun ge boga kaindahan anu luar biasa, di antarana wajahna berseri-seri, sinarna nembus kaluhur katingali ku balerea. Aya sinar naon sih ieu? Aya sinar naon sih, padahal mah Kangjeng Nabi dilahirkan sinarna mencuat kaluhur. Aju mujizat tadi antarana tadi onta bisa diajak ngobrol. Iyalah in kana mujizu Yusufin bikomisi, lamun bae mujizat Kangjeng Nabi Yusuf dengan komisna bisa nyagerkeun mata nu ngaran bapakna. Tallahi demi Allah zal mauludi ieu orok yakni Kangjeng Nabi Muhammad minhu azyadu leuwih tibatan eta dibawa ku Kangjeng Nabi hadiah teh sageus dibawa ditinggali ku Kangjeng Nabi. Masya Allah ternyata emas segede kieu lain hiji 40 segede kieu. Di samping emas perak deh dibawa ku Kangjeng Nabi ka Jabal Abi Kubais. Ku Kangjeng Nabi diburusutkeun da emas kitu kene sutra-sutrana. Cek Kangjeng Nabi, wahai emas, wahai perak, wahai pakaian-pakaian sutra, anjeun teh dikirimkeun ti Yaman jang kaula. Kula nampak bunga ku ayan hadiah, tapi kula teu ngabutuhkeun karena emas perak jeung pakaian kos kieu. Ku ayana sakitu ieu mah lain jang pakaian dunia, engke ieu mah di sorga. Maka wayahna wahai emas, wahai perak, wahai sutra, maneh saat ieu keneh berubahlah menjadi kesik-kesik jeung pasir-pasir. Harita keneh prak menjadi pasir. Lamun kanyawan ku Haji Rusdi ya atuh naonan pugu urang mah keusik hayang jadi emas. Ya Allah ya Rabbi ieu kunaon emas jadi keusik teu hayangeun Kangjeng Nabi mah lantaran emas mah engke di sorga mah urang ye lawangna emas, cecekelna emas, kursi emas, segala rupa emas. Kuari mah aya kan di dieu emas tono tah mah urang Brebes tah mah tah ieu lah di sorga engke mantak di dunia ulah hayang mewah-mewah engke di sorga. Urang mah iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, hayang naon engke di sorga. Sorga geus deukeut, sorga teh geus deukeut di hareupeun urang. Kanyahoan sorga geus deukeut tanyakeun ka RT Jiman. Paeh heula tanyakeun ka RK Patin nya mah geus datang deukeut. Sorga teh deukeut di hareupeun urang. Asal dicabut nyawa urang geus ka sorga. Urang mana meureun? Urang mana meureun belah seuri sia. Ya sia mah bagianna ka ditu kanu kaencapan. Tah ieu para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, eueuh jalan jang teu iman ka Kangjeng Nabi lantaran Al-Qur'an geus ngajelaskeun eta lah mukjizat. Al-Qur'an geus ngajelaskeun, Bukhari geus ngajelaskeun, Muslim geus ngajelaskeun berbagai mukjizat. Ke iraha deui kula jaritakeun mujizat tadi nama kan ieuran cenah muludan teh endek naon ngaranna berseri lantaran kulana kurang sehat atuh kurang sehat jadi penggal jadi tengah ieu bagian salah sahiji mukjizat geus jelas mukjizat Kangjeng Nabi teh di antarana bulan belah dua tarurun maca syahadat kemudian tangkal korma
lempang ke hareup maca syahadat balik deui kurang kumaha deui. Masya Allah karim. Iya kuari urang diuk di dieu. Ieu lamun lain mukjizat Kangjeng Nabi moal bisa. Hayang nyaho mukjizat ieu tah urang ieu kuari teh keur ngarasakeun mukjizat. Keur ngarasakeun mukjizat. Begitu Kangjeng Nabi lahir, ya Allah ya Rabbi, jukut jararadi. Korma ngadadak buahan diala teu beak-beak. Bubuahan-bubuahan aya. Eta Kangjeng Nabi lahir, urang merayakeun bae tuh. Cau sok bade naon itu ieu ngarayakeun sakigi ngarayakeun doang kok mau lahirna Kangjeng Nabi terus geus kieu bae cau nu mana ini berkat tuh kan kelahiran Kangjeng Nabi dirayakeun ala bae geus tara rimbul masyaallah karim. Nah ieulah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulah kaget lamun di Prancis kuari keur dihina Kangjeng Nabi melalui film-film kartun. Ente aneh emang Kangjeng Nabi mati baheula kos kitu moal kanyahoan gedena lamun eueuh nu ngahina kiai moal kanyahoan gedena lamun eueuh nu ngahina wali moal kanyahoan walina lamun eueuh nu mencaci maki lamun wali kanyahoan gedena setelah dicaci maki dicaci dimaki dicarekan tetep bae nyana maka Allah moal bendueun wali mah kanu nyaci maki geus riweuheun jelema anu nyeungseurikeun ka wali geus riweuheun jelema nu mencaci maki mangga bae disabodokeun malah dibageran kara kanyahoan luhurna jelema kiai kitu keneh mantak lamun aya jadi kiai kakarake jadi kiai doang haju dihina begitu dihina goblok beureun teu nyaho aing kiai mun tolol mun lain kiai teh mah kos kitu jawara mantak kaji umen nyaho jadi kiai nyaho henteu sebenarnya nah lamun dihina cicing jadi kiai mah tenang ulah ngalawan keur dicoba ku Gusti Allah sebab naon Kangjeng Nabi na baheula nu ngaran diciduhan mah geus sering nu ngaran diomongkeun mah geus sering dihina Kangjeng Nabi geus sering lamun Kangjeng Nabi na kos kitu atuh penerus Kangjeng Nabi ge moal teu kitu mantak moal aya jelema luhur tanpa dihina heula hina heula geus urang lamun hayang jadi jelema luhur dihina malah menta panghinakeun atuh aing atuh ulah kos gitu mah tambah kos gitu mah ngaranna blow on. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah iyalah Kangjeng Nabi urang nu geus dicaci dimaki tegar bae biasa bae henteu bendu kanu nyaci kanu makina di antara akhlak Kangjeng Nabi seperti eta sebab Kangjeng Nabi teh diutus ke alam dunia ieu teh dek nyebarkeun akhlakul karimah urang sebagai umatna turutan Kangjeng Nabi ulah wakaku tatangga ulah wakaku batur urang saimah bae pasti pamajikan urang nyarekan ka urang kan tah urang lamun dicarekan ku pamajikan geus urang ingat ka Kangjeng Nabi bae geus carekan urang sia dagang henteu naon henteu kopi malulu lockdown malulu dahar hayang ngojeng henteu carekan kan urang Cilongok makan bahasana kos kitu tah lain Cilongok ieu Cilongok gandu Cilongok ieu mah lain kitu Cilongok lain Cilongok ieu mah sopan di dia mah di lembur ieu mah saropan bahasana ge masyaallah urang dicarekan asa dinyanyian bae kakak ulah kitu atuh tah ngeunaheun kos urang Karawang mah teh mah tah lamun dicarekan ku pamajikan ulah ngomong cicing we ingat ka Kangjeng Nabi lah Kangjeng Nabi ge dicarekan cicing bae ke pamajikan akan teu betah datang ka cicing bae sia ceknya ieu lain awewe meureun juri ge mah cicing dicarekan ku kumaha ge ulah malah naon engke gejana ge keseleun sorangan tah ieu akhlak Kangjeng Nabi wa inna ma bi'us buaitu li utammima makarimal akhlak terapkeun heula di imah tangga salaki ka pamajikan kudu make akhlak pamajikan ka salaki make akhlak kan geunah komo lamun pamajikanana haju bisa diajak bareng ibadah wah geus nikmat jasa kurang hudang jam 1 atau jam 2 pamajikanna dihudangkeun neng nah deuk tahajud teh moal oh heuh nya tahajud bareng ka tahajud ka mandi bareng ngala wudu bareng oh kakak jadi imam neng jadi bandit nah Allahu akbar geunaheun berjamaah jeung pamajikan ngomong mah dibuktiin mana tuh eta mantak ke sing hade di
orang boga pemajikan teh bisa diajak berjamaah ulah masing-masing pemajikan di luhur urang di handap mal beres sama Allahu Akbar pemajikan kan sok nyingsat nya tuh pemajikan di dinya baru sok ongkong mah nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ieu mah kan sakadar nyaritakeun salah sahiji mukjizat Kangjeng Nabi bisa ngobrol jeung onta engke aya deui bisa ngobrol jeung maung engke aya deui bisa ngobrol jeung berbagai hewan engke aya deui bisa ngobrol jeung batu engke aya deui bisa ngobrol jeung tatangkalan endek kumaha teu iman mantak ulah kaget lamun di Prancis kuari dihina Kangjeng Nabi justru kuali di Prancis ribuan jelema asup Islam kewalahan di Prancis presiden lagi lantaran setelah ayeuna dicaci dimaki dihina di berbagai sekolah di universitas ternyata horeganan murid-murid malah asup Islam sabaraha pemain bola nu asup Islam sabaraha kitu ngaranna penyanyi nu asup Islam sabaraha budayawan nu asup Islam ayeuna ambalayah di Prancis mantak presiden Prancis kuari cicing bae aneh cek manehna makin dicaci ngaran Muhammad makin loba nu asup Islam aya aturan asup Islam maca syahadat teh sakali 500 urang asup Islam rombongan Masya Allah karim gitu kene di Moskow gara-gara seseorang wanita anu make jilbab kemudian diasupkeun ke penjara disidang deui tembak Masya Allah sebab etalah di Moskow kuari loba nu asup Islam ih begitu di deuleu urang Perancis kan marancung irungna umur 17, 18, 20 tahun ngareke jilbab kadi rapi asa hayang ka Perancis oh maksudna lain naon eta be dek survei gitu ka ditu atuh kumarancung resep gitu tah ya Allah ya Rabbi ningali di Moskow di sarua di Soviet marancung arasup Islam Masya Allah karim bahkan aya penyanyi di Amerika Shirley eta teh kapan 3 tahun nyana teh silem eueuh kabar eueuh berita begitu muncul ayeuna ya Allah di publik nyana maca Quran didengekeun ku kabar rapih maca Quran encan kawin di umurnya kakarak 23 tahun besi hayang gak itu ke Amerika ngan geus dijamin moal daekeun orang cerita seputar dua asup Islam Masya Allah ya nah iyalah naon eta hidayah datang sinar Kangjeng Nabi terus-terusan ulah disangka teh hihiberan ku ari Kangjeng Nabi teh cek bahasa sompral nama ieu teh kuari teh urang teh dihadiran ku Kangjeng Nabi di deuleu ku Kangjeng Nabi aya nu nyebut-nyebut ngaran aing cek Kangjeng Nabi ieu di Cilongok coba barang di deuleu oh ka deuleu tuh Haji Adang tuh Rajib tuh tos tanu oh tadi Rajib wah kadenge salemur Cilongok kabeh atuh Masya Allah 2 menit deui pegat asalna eta geus bisa mal narik kurode nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah urang sambil hiburan ku cinta ka Allah cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nah ieu mah ala kadar hiji takziah ka RT Jiman nomor kaduana urang ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawa dibalikeun nomor kahiji nama maulidan nomor kadua nama takziah sakitu bae ala kadar bari heureuyan ge ke urang lanjut deui mun sehat kula malam naon urang malam Senin nya urang lanjut ke nyaritakeun mukjizat nu leuwih hebat deui aya hiji awewe bakalna ieu mukjizatna eta awewe teh gering Masya Allah datang ka leutik awakna nah engke geus diobat tadanon ge teh cager kene we ke bakal dilanjut di ditu ieu rame hujanna gitulah para jamaahnya dicukupkeun sakieu urang ngadoa geus cukupkeun sakieu aya keneh teh lain maksudna acarana eueuh doa Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in
ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ingat amanat maca kulhu 200. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.